Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslima biqadri adomatidati kapituli waktu wahin. Allahumma ftah lana futuhal arifin wa alhimna ilhamal malaikatil muqarrabin warzuqna fahmal anbiya'i wal mursalin. Allahumma barik li wa li jami'i auladi wa talamidi wa talamidati waj'alna minal ulama'il amilin wa imamil muttaqin as-solihin at-ta'i'ina lillahi wa lirasuli. Allahumma arfa darajatina wa tawil a'marana wa hasin ahlaqona wa wasi' arzaqona wa habibin nasa ajma'ina wa taba'adil adawata min bani adama wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur keadat Allah dina dinten Sabtu anu ayeuna tepatna kaping 16 Agustus. Pangetan enjing mah kaping 17 enjing mah nya kaping 17 Agustus. Urang sadayana ku Allah dikersakeun tepang deui baik secara online ataupun secara offline. Dina ieu kesempatan muga-muga salamina saterasna urang sadaya ku Allah dijantenkeun hamba Allah anu senantiasa istiqomah mengabdi atanapi ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saterasna urang sadaya aya dina bimbingan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sholawat sinareng kahormatanana mugia tabi-tabi dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiin tabiatna oge ka sadaya umat-umatna. Muga-muga urang sadaya kalebetkeun kana umat mantena anu bakal kain syafaatul uzma di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Palawargi sadayana anu pusim kuring dihormat satu acan neraskeun kana hanca ieu pangaosan urang sami-sami nganuakeun heula kanggo urang sadaya kulawarga urang sadayana wargi-wargi urang sadaya umumna kanggo seluruh umat muslimin muslimat di mana bae ayana anu nuju teu daramang lahiriahna teu daramang batiniahna. Muga-muga sadayana ku Allah didamangkeun disehatkeun sakumaha restina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Balgi ayeuna teh pamili barudak santri atau samimon ya teh nuju rada gempar kamari teh arwi sakedap ka dieu deui arwi ka dieu deui ditaros da kunaon paginten katiisan cuaca nuju dingin gitu seueur anu rada kirang sarehat. Alhamdulillah ayeuna mah tos mulai pulih kembali gitu. Buka pedah kamari teras-terasan aya kapal gitu di luar. Di sitina pengaruh eta. Pikir siasa. Oh pikir siasa gitu. Satak. Oh gitu. Nya Aina. Insyaallah urang di ieu urang digabung-gabung nya. Nya. Nah, palargi sadayana nu pusim kuring dihormat, moga-moga sadayana ku Allah dipaparin kakiatan kesehatan lahiriahna batiniahna. Urang sadayana diistiqomahkeun ku Allah tiasa ngalaksanakeun ngabdi ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Parat dugi ka urang pupus. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kalayan aya dina husnul khotimah. Amin. Oge salajengna pangitan anu nuju gaduh damelna anu kasab, anu nuju dagang, nuju bisnis, nuju tani, naonna pertanian baik perikanan sanes kantena. Moga-moga ku Allah dipaparin kagampilan, kalancaran, kemudahan, oge dipaparin hasil anu saseueur-seueurna.
itu moga-moga hasil anu seueur eta hasil anu ku Allah dipaparin barokah di dunia, barokah di akhirat. Nas'alullaha ayyarzuqona rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge salajengna para putra urang di mana bae anu nuju ningali ilmu ku Allah dipaparin ilmu anu manfaat di dunia, manfaat di akhirat. Kalayan kalebetkeun para putra urang sadaya, kalebetkeun kana khairun nasi anfa'uhum linnas. Amin ya rabbal alamin. Anu nuju ngagaraduhan maksad anu sae non bae maksad urang anu sae nuhing Allah baik dina muamal lah atana dina sanes kanten anu sae nuhing Allah muga-muga aya dina ijabah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma qdi hajatina, Allahumma qdi hajatina, Allahumma qdi hajatina, Allahumma qdi anadaina, Allahumma qdi anadaina, Allahumma qdi anadaina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firlana amin. Pala wargi sadayana anu kusih kuring dipihormat urang teraskeun wae kana makalah anu ka 10 dina ieu nu ayeuna makalah anu ka 10 eta jang ke tekona ka dapurkeun sing diisian deui nya makalah anu ka 10 dina nu ayeuna teh ieu kalebet kana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang mupeda sanad dah nu teu disampaikeun kisah-kisahana langsung qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Kangjeng Rasul sallam kieu al-afiyatu ala asyarati aujuhin. Al-afiyah apiyah teh sehat atanapi bahagia. Afiyah teh ya sehat wal afiat cenah dibahasakeun kitu. Jadi afiat teh adalah bahagia. Urang sadayana kapan osok nyuhungkeun ka Allah hoyong bahagia di dunia, hoyong bahagia di akhirat. Itu anu sok dibacakeun dina doa disebat sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ta ieu teh mangrupikeun satu keterangan kanggo ngajelaskeun kitu, ngajelaskeun naon sih anu dimaksud bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Sejahtera di dunia, sejahtera di akhirat. Jadi upami ningali dina salah satu kamus afiah teh tiasa dihartoskeun bahagia, tiasa dihartoskeun sejahtera. Atanapi lamun bahasa naon bahasa ekonomna sukses lah gitu. Sukses di dunia, sukses di akhirat. Gitu kira-kira. Dina kecap afiah. Pami cek bahasa Sunda mah walagrinya. Walagri cenah bahasa Sunda. Sehat di dunia, sehat di akhirat. Tadi dia Kangjeng Rasul meninggalkan anu disebat walagri afiah atanapi bahagia teh ala asyarati aujuhin aya 10 jalan. Artinya aya 10 anu kalebet kategori bahagia. Homsatun fi dunya nu 5 mah ku Allah teh di dunya. Wa homsatun fil akhirah anu 5 deui eta mah engke kawa perjalanan ketika urang maot. Ketika urang maot sampai ke alam akhirat. Anu 5 mah. Jadi anu 5 di awal ieu kalebetkeun di dunya. Anu 5 di akhir eta mah engke perjalanan ketika mulai urang maot. Anu 5 kawa di dunya fa amma allati fid dunya demi ari anu 5 kawa di dunya mah kahiji al ilmu. Kahiji al ilmu. Nyata ilmu.
syarat ieu nya. Syarat orang bahagia, hoyong bahagia di dunia teh kada gaduh ilmu. Ilmu eta. Jadi pami urang teu gaduh ilmu tos we kabobodo. Bahkan ilmu anu ngajadikeun bahagia orang di dunia adalah ilmu anu tiasa wusul ke Allah. Tiasa dugi nyampe ke Allah. Eta ilmu anu ngajadikeun sabab urang bakal gaduh kebahagiaan, ketenangan di dunia. Margi seueur bangsa profesor tapi aranjeunana dina ilmuna teu nepi ka Allah. Iya. Teu wusul ka Allah. Teu dugi gitu teu wusul ka Allah. Makana engke dina palebah eta teh dina akal manusia teh aya akal anu ngan saukur nyampeina kana urusan dunia unggul. Aya akal anu kadituna tiasa usul sampai ke Allah. Kitu nya eta akal manusia teh terbagi dua. Nah upami ayeuna kaseseueuran urang ningali upami anu sarakola dumikeun ka pangkat profesor lah. Upami henteu disarengan ku ngagali Al-Qur'an dan sanes kantena eta teh polos we. Gaduh ilmu pengetahuan teh henteu nepi ka Allah teh teu nepi. Dan saukur hanya sekadar untuk teknis kehidupan di dunia mereka sendiri. Pada akhirnya banyak anu kalang kabut tidak memiliki ketenangan hidupnya. Nah akibat tidak memiliki ketenangan hidupnya kan tetap serba susah. Contoh ayeuna, apakah orang yang korupsi itu mereka tidak galau? Galau orang yang korupsi itu. Hari ini yang paling disusahi oleh orang-orang korupsi itu adalah menyimpan uang. Dia paling susah. Jadi beunghar mah tong boroding ke di akhirat ya. Ieu nana teh ripuhna teh di dunya ge geus ripuh. Maksud beunghar teh anu alhaqumut takasur gitu maksudna eta. Nah, anu kalebetkeun alhaqumut takasur. Nah, damang teh. Alhamdulillah. Kenapa tidak sama ayah? Ayah anu bade angkat. Ieu ospek tah disiapkeun heula. Tadi mah langkung ti payun da di dieu cenah nyiapkeun ieu. Segala rutina. Ti payun Iya. masak heula. Nah, kita kembali kepada ini banyak anu sifatna ayeuna anu teu sampai usul ke Allah gitu nya. Bahkan upami kurang ditinggali maka pan dina pemahaman orang sadayana mah justru segala sesuatu harus sampai kepada Allah. Banyak anu teu nepi ka Allah, kalangan orang-orang intelek dan sebagainya, akhirnya kehidupannya teh teu tenang. Susahna jalma anu alhaqumut takasur. Punten konteks takwa, konteks kaya di dieu macam-macam lah nya. Aya jalma anu kayana soleh, aya jalma anu kayana teu soleh. Nah, anu kayana teu soleh seperti anu hasil korupsi, ayeuna paling susah. Contoh kieu, nyimpen artos di bank. Ek dicana kena PPATK. 3 bulan tidak melakukan transaksi, cabut ku pamarentah langsung uangnya diambil. Seperti anu kasus ieu Kiai As'ad. Itu dia punya uang masjid, uang bangunan 3 bulan peda teu kondisikeun, langsung habis. Habis uangnya habis itu kan dibekuk langsung diambil ke pemerintah. 3 bulan Itu seperti itu. Punya tanah sama. Itu sekian bulan sekian tahun kalau tanah mah. Itu langsung di apalagi sekarang coba orang nyimpen uang di bank. Ngambil 1 miliar. Waduh, ininya buat apa segala macam. Wah, ini kan takut dikhawatirkan dengan istilah pencucian uang dan sebagainya. Ini susah. Orang yang punya berduit disimpan di bank itu susah sekali. Makanya kenapa dari tahun-tahun kemarin itu kelihatan ada siapa mantan hakim di rumahnya dengan uang setumpuk gitu dengan hampir sampai 1 triliun di rumah. Kenapa dia menyimpan uang di rumah? Bahkan ada yang di dalam peti kemas. Kenapa demikian? Karena dia susahnya menyimpan uang di bank, menyimpan uang di itu susah. Nah, ini kan jadi pertanda dibelikan karena tanah sama pajakna ayeuna kan sekian ratus %.
daerah Pati. Kenapa kasus Pati kemarin sampai minta bupati dilengsarkan dan sebagainya? Itu gara-gara mau menaikkan pajak sampai 400%. Karena waktu itu kan kita pernah ada satu ungkapan dari wakil menteri siapa? Fahri. Jadi rumah-rumah itu yang ini akan dipajak, naik pajaknya. Rumah-rumah kayak orang Medellin bakal naik pajaknya. Dan sekarang kebuktian. Nah, menurut analisis ahli tata negara, kalau negara ini sudah terlalu menaikkan pajak, apalagi ugal-ugalan menaikkan pajak, itu menunjukkan bahwa negara ini sedang kolap dan bisa jadi negara bangkrut. Nah, ini satu hal yang harus dipikirkan bersama sebetulnya mah. Intinya ada ini mah pernah dulunya. Tapi maaf, ini sebetulnya konsep yang nggak baik. Ini konsep yang nggak baik. Tetapi barangkali ada satu pemikiran. Dulu waktu mahasiswa masuk sering teh ngobrol teh kieu. Ayeuna mah mending kene paehan we jelema teh. Sisakanlah bayi-bayi yang sekiranya dia akan menjadi baik. Itu sampai berpikir gitu saking ku putus asa. Ya, saking ku menelaah memang waktu itu zaman Pak Harto ya, waktu itu abdi nuju mahasiswa waktu itu zaman Pak Harto. Sampai dalam kajian-kajiannya sampai tercetus kata-kata seperti itu. Udah, matikan aja semua manusia, bunuh semua manusia. Tinggalkan bayi-bayi yang sekiranya akan menjadi orang baik. Tapi sebetulnya pernyataan itu juga salah. Karena bayi-bayi ditinggalkan kan nanti siapa yang ngurus kan gitu. Nah itu kan hanya sebatas karena emosi waktu itu ketika melihat kondisi. Prediksinya pas Nabi Hidir artinya. Hari ini ternyata lebih parah daripada waktu itu. Hari ini ternyata lebih parah daripada waktu itu. Oh, lebih parah daripada waktu di akhir Pak Harto dulu. Gitu ya. Inilah mungkin karena alhamdulillah kita mengalami pada zaman Pak Harto, dari mulai zaman Pak Harto lah. Pak Haji Majigana menuju zaman Soekarno gak unik gak ya Pak Haji ya? Udah berarti kesebutan teh zaman Orde Lama, Orde Baru, Orde Reformasi, terus akhirnya naon New Reformasi gitu ya. Udah Amburadul. Zaman Amburadul. Berarti opat dekadenya. Opat dekade. Abdi mungkin ada 3. Ini tuh sama dengan zaman Bung Karno. Iya. Saat sekarang teh. Oh ya? Sama. Iya. Dengan itu. Tidak bagus yang Bung Karno itu. Amburadul. Di akhir itu ya, di akhir. Enggak, dia di dirinya naon jadi perang, ngajak we perang gitu. Iya. Kalau mana perang, revolusi. Iya, tahun 65. Seperti di carikan kebetulan Ahmad Yani, Putri Ahmad Yani. Itu memang begitu. Polisi dengan tentara gerelut. Oh. Karena terpisah seperti sekarang. Iya. Disatukanlah oleh Pak Harto jadi iya. ABRI. Diturut tandai zaman ayeuna. Ya, Gus Dur mulai. Alias sana ya. Zaman Gus Dur mulai dia. Zaman ini. SBY. Ini. Ibu Mega. Nah, sana Zaman Ibu Mega mulai dipecahnya. Jokowi. Ya, terutama zaman Jokowi. Terutama itu. Nah, sekarang kan berhadapan-hadapan lagi. Ya. TNI serang. Ya. Sekarang kesulitannya masing-masing punya kekuatan. Dan belum ada orang yang super power seperti Pak Harto. Iya. Harus ada yang seperti Pak Harto lagi. Memang ya di Indonesia memang selalu terjadi gitu karena memang belum ada, dari dulu belum ada yang kelihatannya, belum ada yang betul-betul mandiri. Betul, tidak tulus semua. Oke. Ya, jadi terlalu terpengaruhi oleh ini dan sebagainya lah. Yeah. Kalau menelaah itu. Nah kalau dulu mah aya anu termasuk kekuatannya luar biasa seperti M Nasir kan ya M Nasir itu yang menyelesaikan pertikaian antara Malaysia dan Indonesia dulu juga M Nasir gitu. Nah jadi memang orang-orang seperti M Nasir kayak gitu memang dibutuhkan. Nah ya ada yang baik seperti Anies Baswedan mungkin hari ini, tapi ya itulah kondisi di Indonesia. Nah jadi yang pertama, untuk mendapat kebahagiaan itu adalah ilmu. Kita harus punya ilmu. Ilmu yang paling pokok adalah ilmu yang bisa usul kepada Allah. Untuk mendapat kebahagiaan di dunia itu ilmu yang bisa usul sampai ke Allah. Karena ilmu yang bisa usul sampai ke Allah itu akan melahirkan tatmainnul qulub.
ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Itu akan melahirkan ketenangan hati. Itu ketika ilmu yang sampai wusul kepada Allah. Kalau ilmunya yang tidak wusul kepada Allah, hanya ilmu yang difokuskan untuk kepentingan dunia saja, itu dia akan capek dan tidak akan mendapat ketenangan. Gitu. Ya seperti yang tadi lah, orang yang alhaqumut takasur, dia begitu banyak punya uang tapi dia juga susah menggunakan dan sebagainya dan lain sebagainya seperti hari ini. Itu kelihatan. Itu yang pertama. Nah, ilmu itu kan kalau kita lihat dari sisi kajian-kajian biografi ya. Kalau lihat dari biografi para tokoh, ini dilihat biografi para tokoh seperti kita baca Al-Ghazali, kita baca Syekh Nursi, kita baca yang lain. Ternyata yang lebih diawalkan oleh mereka itu adalah pertama kajian Quran sampai hafal, sampai tahfidz Quran. Setelah itu Quran sudah hafal, masuk pada kajian ilmu nahwu dan sorofnya. Kemudian ilmu balaghahnya. Setelah itu sambil fikihnya dijalankan, fikih dengan tingkatan-tingkatan ininya, dan sampai di akhir itu setelah hadisnya dipahami, kemudian Qurannya dipahami dan sebagainya, itu langsung kajian-kajian fikihnya. Nah, adapun tentang kajian-kajian ilmu pengetahuan yang hari ini kita sebut ilmu pengetahuan, kayak matematika, fisika dan lain, itu setelah Quran dipahami, setelah hadis dipahami, setelah fikih-fikih dipahami, barulah pada persoalan kemasyarakatan atau pengetahuan-pengetahuan yang lain. Maka hasilnya kan luar biasa, sampai Imam Ghazali bikin kimia kehidupan. Dan ternyata kalau kita lihat bahwa kayak kimia itu tidak bisa lepas dari kehidupan. Kimia itu akan selalu berhubungan dengan diri sendiri. Coba lihat, ketika kita lihat pisang, ukuran matangnya pisang itu juga bisa diukur dengan kadar kimia yang ada dalam pisang. Ini kan tidak bisa lepas dengan kehidupan. Contoh ayeuna kieu pepaya gedang, diurang gedang pepaya. Lamun pepaya gumadung ini pasnya untuk apa? Kemudian rada matang sedikit, pasnya untuk apa? Udah matang pisan, ya pasnya untuk apa? Itu kadar kimianya ada, dan itu untuk mengobati apa itu ada di situ. Termasuk baheula mah pun baheula ya mah. Sepuh cenah budak parawan mah teu kenging nuang cau amon. Itu nya. Nah, ari ku urang mah sepintas mah kieu. Sepintas mah nya pahay we kayak gitu kumaha. Ternyata ketika kita mengkaji ilmu kimia, bukan soal tahayul, tapi kadar kimia yang ada dalam cau amon itulah yang bisa menyebabkan keperempuan. Komo anu hamil sok teu meunang ada harganas. Itu kenapa kan bisa ngejadikan sebab gugur, keguguran. Nah, mohon mada ieu kan ada kan pisang anunya cau anu mada kieu, tapi kan henteu benten kadar kimiana sareng cau amon. Nya cau siam, eta kan cau siam sareng cau amon kan benten ieu kadar kimiana. Relatif anu kieu mah seueur kan urang teu naon-naon. Tapi lamun cau amon mah cobi. Weh eta cau amon digabungkeun jeung kopi. Itu bisa membuat perut jadi kembung panas. Apalagi misalkan ieu upami naon madakeun peuyeum ketan sareng kopi. Wah, itu bisa eta. Itu kan sebetulnya itu kimia itu. Jadi masalah kimia itu tidak akan lepas dengan kehidupan sehari-hari. Makanya penting ilmu IPA itu. IPA itu dah baheula mah IPA-nya ayeuna mah diganti ku biologi geuning kan ngaranna teh. Bahkan ayeuna mah macam-macam deui. Dulu mah IPA waktu di dekat SD mah ilmu pengetahuan alam. Itu buku teh kan ti kelas 1 teh anggaran bisa kapake. Beda jeung ayeuna beda semester beda buku ayeuna mah riweuh. Eta loba nu marilu arusaha padahal eusina mah kitu-kitu keneh dibedakeun ku subjudul eusina mah. Nah, jadi lamun ku ditingali ieu kimia. Makana Imam Ghazali bikinlah kimia kehidupan. Terus bahkan
apa namanya, aimatul mustahidin, para mustahidin ini seperti Imam Syafi'i juga sama membuat kimia itu, kimia kehidupan. Jadi hal-hal yang berkaitan dengan hubungan seperti anu namanya disebutkan itu ternyata dalam biografi para tokoh dulu itu setelah selesainya Quran, setelah selesainya hadis, setelah selesainya ilmu pengetahuan seperti setelah ilmu nahunya, balago dan lain-lain. Coba diurang di SD kene diwawalan matematika, diwawalan ilmu agama kurang. Akhirnya yang terjadi hanya memikirkan soal dunia anu teu sampai-sampai. Gitu terlepi gitu nya. Nah, padahal ilmu yang diharapkan itu adalah ilmu yang bisa sampai kepada Allah. Dan ternyata Imam Ghazali sampai hari ini Masya Allah jadi rujukan. Said Nursi jadi rujukan. Itu An-Nabhani dan sebagainya jadi rujukan. Gitu, termasuk di Indonesia. Ya mau tidak mau kayak M. Nasir lah, kayak Kiai Muhammad Dahlan, termasuk Buya Hamka, termasuk yang dari pendiri NU itu Hasyim Asy'ari. Semua yang dipelajari itu ilmu agama dulu. Sudah ilmu agama selesai, katakanlah sudah mencukupi, baru ilmu-ilmu yang lain anu sifatnya lebih dikategorikan keduniaan. Kalau dari Imam Ghazali itu kan memahami ilmu itu ada ilmu akhirat, ada ilmu dunia kan gitu. Itu seperti muamalah itu dikategorikan ilmu dunia, walaupun dampaknya nanti untuk akhirat. Itu kan Imam Ghazali membagi tentang ilmu. Nah, maka untuk bisa mendapatkan kebahagiaan di dunia, yang pertama adalah ilmu. Yang kedua, wal ibadatu. Untuk mendapat kebahagiaan di dunia, yang kedua adalah wal ibadatu. Istiqomah dina ibadah. Istiqomah dina ibadah. Nah, persoalan dina ibadah ada yang diperintahkan, ada yang disunatkan. Ada yang dilarang, ada yang dimakruhkan. Dalam usul fikih ini kan hukum taklif. Dalam usul fikih itu ada hukum taklif. Hukum taklif itu ada yang wajib, ada yang sunnah, ada yang haram, ada yang makruh. Nah, kalau yang mubah itu sesungguhnya oleh sebagian ulama tidak dimasukkan karena dianggap kategori boleh. Memang tidak ada pahala atau tidak ada siksa apapun dalam mubah. Tetapi yang lebih berdasarkan pada hukum itu yang 4. Ada yang diperintahkan, ada yang disunahkan, ada yang diharamkan, ada yang dimakruhkan. Yang diperintahkan udah jelas. Mayusabu ala pilihi wayu akobu ala tarkihi. Ketika dikerjakan Allah akan memberikan saum pahala, ketika ditinggalkan Allah akan menyampaikan atau akan memberikan siksa. Itu soal wajib. Nah, kemudian kalau yang sunnah mayusabu ala pilihi wala yu'aqabu. Ketika dikerjakan akan mendapat pahala, tapi ketika tidak dikerjakan dia tidak akan mendapat siksa. Akan tetapi perkara sunnah itu hakikatnya sama dengan perintah di Allah, cuman kadarnya tidak sampai kepada wajib. Itu dia kan banyak orang yang mengatakan sunnah ada perintah Nabi, padahal lamun ditinggali sunnah itu sama perintah di Allah. Dan Nabi ge mawantun marentahkeun, mawantun maparin contoh lamun teu ku Allah diinstruksikeun di piwarang. Maka yang sunnah pun sama dengan perintah Allah, tetapi kadarnya tidak sampai kepada wajib. Masih ada toleran lamun dikantunkeun teh moal jadi disiksa. Tetapi lamun dikerjakan dia akan mendapat pahala, itu yang sunnah. Maka seringkali disampaikan yang namanya orang yang ahli ibadah itu selain daripada yang pokok, yang wajib, yang dikerjakan, juga tidak pernah ketinggalan yang sunnahnya. Itu dikategorikan sebagai ahli ibadah. Tapi lamun hanya sekadar yang wajibnya saja, itu tidak termasuk ahli ibadah. Itu yang kalau yang dikerjakan ibadah apa jadi cuma berarti ibadah yang nomor 2 tuh ibadah yang istiqomah dalam ibadah. Itu nomor kedua. Waalaikumsalam. Alhamdulillah.
Nomor kedua, untuk mencapai kebahagiaan di dunia itu adalah istiqomah di naon, di ibadah. Itu nomor kedua. Tadi daman. Ah, Pak M ya. Tuh. Cineam kuman, cineam. Salak. Pacekliknya. Peceklik. Tapi musim hujan mah salak mah mulai mulai hebat. Ya musim hujan. Nah, orang teraskeun. Jadi untuk mencapai kebahagiaan di dunia itu adalah istiqomah di ibadah nomor kedua. Nah, di ibadah teh ada yang diperintahkan oleh Allah, ada yang disunahkan. Ternyata perkara yang disunahkan itu hakikatnya sama perintah Allah. Cuman kadarnya tidak sampai kepada wajib, hanya sekadar ketika dikerjakan dia mendapat pahala, tetapi ketika ditinggalkan dia tidak akan mendapat dosa, tidak akan mendapat siksa. Itu yang dikategorikan sunnah. Nah, kemudian ada yang ibadah yang dilarang. Seperti mana? Seperti orang menyembah selain daripada Allah, atau pengajian bayar 1 juta. kumaha? Nu pangaosan nu mayar 1 Iya. juta teh. Benar. Salah satunya. Nah, gitu. Ada yang misalkan kalau ibadah kasalian ti Allah, ibadah yang dikategorikan musyrik. Atau ada yang ibadah kasalian ti Allah, itu yang dikategorikan kafir. Itu semua ibadah yang dilarang. Maka ibadah yang diperbolehkan itu dan diwajibkan itu hanya ibadah kepada Allah. Maka kalimatnya la ilaha illallah. Gitu kalimatnya di situ. Nah, ada yang misalkan perkara yang oleh Allah dimakruhkan. Hakikatnya perkara yang dimakruhkan itu adalah perkara yang dilarang oleh Allah. Hakikatnya itu. Yang dimakruhkan itu hakikatnya dilarang oleh Allah. Akan tetapi ada toleransi dari Allah ketika dia mengerjakan yang dimakruhkan, dia tidak akan mendapat siksa. Ketika dia mengerjakan yang dimakruhkan, tetapi ketika ditinggalkan yang dimakruhkan, dia akan mendapat pahala karena itu makruh. Jadi itu dalam istilah usul fikih disebut hukum taklifi. Nah, hukum taklifi itu di situ. Tetapi hukum taklifi ini akan dikonfrontir atau dinanya bahasanya akan dikonfirmasi kesesuaiannya dengan hukum wad'i. Contoh gini, apakah sholat ini dia sesuai atau tidak? Maka dalam hukum wad'i itu ada yang dikatakan rukun, ada yang dikatakan sah ya, ada yang dikatakan sah dan ada yang dikatakan batal. Yang dikatakan sah itu apabila kumpul rukun jeung syarat. Nah, ini untuk mengevaluasi. Jadi dalam hukum fikih ini kan ada hukum taklifi, ada hukum wad'i. Hukum taklifi itu adalah merupakan penugasan dan pelarangan, yang ditugaskan dan yang dilarang, itu taklifi. Yang 5, wajib, sunnah, haram, makruh, dan mubah. Sebetulnya yang ulama itu hanya lebih cenderung kepada yang 4, yang mubah mah dan yang mubah. Dipinggawe mau jadi pahala, ditinggal kedua jadi dosa. Nah, mubah mah. Jadi dikategorikan hanya sebagai boleh saja, tidak termasuk kategori hukum katanya gitu. Sebagian ulama. Tapi yang sahih memang 5-5-nya masuk kepada hukum taklifi. Nah, selain dari hukum taklifi ada hukum wad'i. Ternyata hukum wad'i itu adalah bisa jadi salah satunya gunanya hukum wad'i itu untuk mengevaluasi keadaan hukum taklifi kita. Contoh, Allah memerintahkan sholat. Apakah sholat kita itu sah atau batal? Maka dalam hukum wad'i ada sah, ada batal, ada rukhsah, itu dalam hukum wad'i. Gitu ya, ada sah, ada batal, ada rukhsah. Nah, apakah sholat kita itu sah atau tidak? Maka dalam pengertian sah atau tidak dibahasakan sah itu ketika terkumpulnya syarat dan rukun. Ketika syaratnya selesai, ketika rukunnya selesai, maka sholat itu dikatakan sah. Tetapi ada salah satu syarat yang tidak dilaksanakan, maka sholat itu menjadi tidak sah. Contoh, sholat pada situasi keur tiris teu wudu heula.
Sanajan salatna bener, ti mimiti biasa niat. Wah, khusyuk salatna mah. Babacaan saja, tapi teu make wudu heula mimitina. Anggar teu sah. Nah, untuk mengevaluasi sah atau tidaknya ibadah kita itu, maka di situ ada peran penting dari hukum wad'i. Nah, sehingga dikatakan sah itu ketika terkumpulnya syarat dan rukun. Ketika tidak kumpul syarat dan rukun, maka hukum batal yang akan jatuhnya itu kepada hukum batal. Urang keur salat, contoh kieu, aya nu ngageroan mengkus kulan. Batal salat itu. Itu kan hanya sekali gitu, walaupun satu huruf. Sok sanajan ngedet. Lamun niat eta mah mestinya kan lamun salat mah mun aya nu assalamualaikum paling tidak suara urang teh bakal kakupingeun ku nu di luar, paling tidak ada bahasa kana rukun qauli anu dina urang keur salat ditarikeun. Nah, seperti urang intiqalnya dina intiqal Allahu akbar ditarikeun dina intiqal. Perpindahan antara satu rukun kepada rukun yang lain itu pakai Allahu akbar ditarikeun supaya yang di luar teh tahu oh dia sedang sholat. Jadi ulah kok mau bedakeun anu nyanak HP mah. Tiba ieu aya kantos, cenah anak masuk kieu cenah keur sholat neuneun HP. Nah ieu langsung dia teh sedang sholat. Mau dimatiin mah teh naon? Maaf sedang sholat, tutup deui cenah. Kuduna dimatiin. Gitu. Eta aya nu sampai ka kitu dulu tapi ayeuna mah teu aya. Gitu aja. Nah itu kadang-kadang makanya sholat HP itu dimatikan gitu. Nah itu bisa batal sholat. Nah jadi nggak dehem lamun niat ngabejaanna itu bisa batal. Nggak dehem. Itu tapi cek nu api kadenya cek nu api. Bujang-bujang gitu. Kurang ke sholatnya. Imam salah. Kurang niat ngabejaan. Subhanallah, niat ngabejaan, mun niat ngabejaan hanya sekadar niat ngabejaan batal. Kedah nama niat tasbih. Sanajan efekna jadi naon? Ngabejaan. Oh, alah. Urang pasti niat ngabejaan. Gitu. Niat teh jadi kedah tasbih we. Niat tasbih we subhanallah gitu, niat tasbih. Teu keingin niat naon? Ngawartosan. Mami istri kan keprok atau nanti tepuk gitu. Nah, eta mah kan hukumna benten sang pamegat. Kamu istri mah bedakeun kitu ge kan hanya sekadar tidak boleh lebih dari sekian gerakan kan gitu. Niatna memang di dalam hati nyamut ada lapar. Ya, jantan kieu upami imam teh misalkan susah wae ya di wartosan satu kali susah udah biarin. Muparokah. Mohon. Jadi kita boleh muparokah sareng imam gitu. Mohon. Katuhu. Mohon. Mohon. Eta teh anu sakauningasin kuring mah kieu. Aya eta teh anu kieu pami kieu assalamualaikum warahmatullahi sok aya kitu. Aya kieu assalamualaikum eta mah sarsan teu janten perkawis. Eta mah nya teu janten perkawis. Assalamualaikum. Ngan anu sae mah kieu we anu lebih hati-hati mah assalamualaikum tatos bari kitu nama warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kan anu kasebat rukun adalah maca salam nu kahiji. Mohon, nu kadua mah sunat. Maca salam nu kadua mah sunat, maca salam anu rukun mah nu kahiji. Nah, ngan kahade dina aosanana sok aya nu kieu assalamualaikum. Assalamualaikum. Eta batal. Alif lam na teu aya. Teu aya alif laman. Da kedahna assalamualaikum gitu. Eta teh non sepele ya. Ulah dianggap sepele gitu. Ari dina chat sok aya ayeuna salam cenah naon eta teh perhatiannya. Ya, dina WA bener gitu. Mun gitu salam. Pas pantang.
Ya, kebelah di WA mah gitu. Mohon. Mohon. Upami anu tos kalangkung mah tetap dianggap sah da margi urang uningana hanya sekadar naon niat ngawartosan gitu. Eta mah anu kapangker urang teu uningan mah tos dimaafkeun ku Allah gitu. Nah, ti sabada ayeuna mah urang sabada uningan bahwa ketika ngaos subhanallah teh teu kenging sekadar niat ngawartosan tapi kedah niat naon ngaos tasbih. Sok sanaos bari aya dina manah tujuan ngawartosan tapi niat urang tasbih dina manah aya terkait ngawartosan eta teu janten masalah. Dua-duana kedah aya janten ngaos tasbih tapi misalkan sekaligus aya tujuan ngawartosan tapi anu niat pokona adalah naon tasbih eta teu naon-naon ngan upami mutlak niat ngawartosan unggul tak eta anu dilepatkeun